Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kalerna, di kiduna, di wetana, di kulona, saat acana acara di kawitan simpuring sarang rerencangan nyuhunkeun siapunten anu sageung-ageungna. Moh pilih mah anu kasindir da simpuring mah sadayana bade nyindir ka batur tapi bade nyindir ka diri sorangan. Dirujeng nya senior. Zaman ayeuna karaku boga agama, alangna saperti lomba udah gadil ka mamana. Karaku boga iman, alaram dilakonan, mangesan ge berjalan. Innalillahi wa inna ilaihi jannah. Eueuh dina dalil jeung hadisna. Salah eta teh salah. Ngaku-ngaku jalma Islam kana Al-Qur'an jauh pisan. Pilih mah anu kasih tir nyuhunkeun siapun tanah rusak.